Nyanyi maneh. Ucup nyanyi naon sabisa mungkin. Bebas. Nyanyi naon nu pop ayeuna anu sabisa-bisa. Balon kue. Persembahkan untuk Neng Cucu sok burukeun. Naon atuh? Naon? Tara nyanyi atuh, Pak. Aku menangis. Eta. Sia eta udah setuju karek daratan wae kieu. Jam 10 janjian, jam 6 can datang wae. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ayo. Waalaikumsalam, Pak. Iya, iya. Ucup. Sia mah bau tarasi we Ucup ka masjid. Siapa? Siapa? Alhamdulillah. Rek naon daratang ka dieu? Kan kita bapak, Pak, cenah. Naon urang teh ditamarane daratang. Henteu maneh tujuan ka dieu rek naon? Ya rek diajak. Aku ngajak. Oh, kok ngajak diajak si bapak. Iraha urang. Tadi pas di sekolahnya. Heeh. Balik si bapak mah. Bari bapana rek macul maneh teh ngaku ngagararang wae kitu geus babakalan bapak mah. Aya pinang aya cau di dieu teh. Itu di mana? Itu Baghdad. Malam-malam rek macul kudu naik pesawat heula. Sok. Ai kitu carana bae bapak ditunda heula we. Ah kitu atuh, Pak. Diajar heula we, Pak. Sok. Diajak, Pak. Eh. Cuk. Maneh pelajaran kamari ku bapak di kita bahasa Sunda. Culok ngaranna. Sundanya. Nah, Maneh ade Iya, Pak. pelajaranna kesenian. Siap, Pak. Da maneh mah ti baheula keneh belegu ngomong seni. Tapaleun. Maneh Itin Dan Pak. pelajaran maneh ngagambar teu eureun-eureun sia jeung matematika maneh mah. Enggak. Sok bukakeun buku na masing-masing lamun kira-kira utak kali duruk da belegug si matematika. Atuh, Pak. Yang canggih. Canggih, Pak. Saalus-alusna HP, alusna ngera buku. Sok buku mah kabeh warna beureum sia. Sok tempo ku maneh. Wah, bodas ya mah. Hah? Buta warna sih. Ayo bisa diinum tuh, Pak? Bisa diinum. Teu ala ku sia ieu soekeun, amuskeun dedet jeung beungeut, Pak. Sok. Sok. Pelajaran mimiti ye. Rapi gak nih? Mana, Pak? Acan, oh pulpen gitu. Nah, tulis satu. Tah, hari bapak mah daftar mau pulpen biasa bapak mah mawa. Ti mana heula? Udin. Sok. Mulok. Mulok singkatan tina naon, Udin? Mulok teh Teh. Mul. Asa si teh Udin Ucup. Ucup. Oh, si Udin mah bapakna. Si Ucup. Ari mulok singkatan tina naon maneh? Mulok teh naon atuh, Pak? Tengah. Mana masuk molok molok sia mah. Molok. Mulok singkatan tina naon? Mulok teh naon? Teh itu. Naon atuh? Cok. Mulok naon? Mulok singkatan naon? Si emak-emak bari ngalongok tah eta mulok. Asup bener. Sok, maneh naon muluk? Teu asup. Tah, mana itin? Siapa gunung itu? Apa teh? Papa maneh Rahmatnya? Heeh, bener. Sok ayeuna kieu. Hiji ditambah hiji sabaraha? Ditambah hiji teh. 10. Ayo mana pinter? 11. 11. Ah, biar aku 11. Bener itu. Cobaan, cobaan. Cobaan kayak sok. Pak, 11. Hiji jeung hiji 11. Salah, di mana hiji tambah hiji jadi 11? Su indung suku maneh kanu mejakeun. Tah itu maneh sok suku kanu indungkeun. Suku kanu indungkeun. Suku kanu indungkeun kumaha, Pak? Kumaha Pak ese Pak? Sok leungeun maneh es hiji. Hiji dua, Aya tilu, dua. opat. Aya dua. Tah itu maneh kabeh. Hiji dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, delapan, salapan, 10. 11. Bener. Geus dihitung. Bener berarti 11. Ah, berarti Si bapak bodoh. Nah, ieu mah dua. Lain bapak nu bodoh tingali. Hiji tambah hiji eueuh sama dengan, makana ku bapak hiji tambah hiji jadi 11 kulantaran eueuh sama dengan. Lamun aya sama dengan berarti hiji tambah hiji sama dengan Dua. Dua. Tah. Tapi eta aya sama dengan. Itu sama dengan. Berarti bapak bodoh. Ah, bapak bodoh. Bodoh. Sia nu guru les teh saha? Sia. Maneh apa bapak? Rek nanya. Bapak. Ku bapak ayeuna kieu lamun bapak lamun kabar Tuh, si bapak mah buksiat wae. Nah, bau jengkol gitu, Pak. Di bau piteng gitu. Baik. Gak ombe ka laut, Pak. Buksiat ya. Ombe ka laut. Di mana sia aya omeh ka laut? Aing rek nanya. Maneh ranking sabaraha? Hiji, Pak. Maneh Icin? Ah, kan ditanya genep. Maneh? Dua, ti dua ieu. Untung. Si Itin di mana teh ranking genep dah kamari. Muridna aya 74 si eta mah genep teh tukang. Bener berarti si anjing. Bapak misi rapat maneh teh. Bahasa Indonesia batur 7 sia 4. Ayeuna matematika batur genep sia 12. Kumaha sia Itin pinter? Ada maneh? Tilu, Itin, ditambah tilu sama dengan sabaraha Itin? Tilu tambah tilu sabaraha ya? Tilu tilu. Tuh, tuh. Di mana sia teh tilu tambah tilu sabaraha bil? Tilu tilu. Tilu tilu. Saumur-umur bapak geus jadi sarjana 20 tahun. Da eueuh tilu tambah tilu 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 sia teh. Umuran bapaknya umuran abi beda. Umuran bapak pesawat terbang masih digoseh. Tak apa, Pak. Beca sia teh. Naon? Aing marek nanya, di mana teh tilu tambah tilu jadi tilu tilu? Dan nya tilu. Maneh menang jawaban ti mana mana Itin? Ih, ada. Maneh Si Ade, dah si Ade nu pang. nangtung si Ade. Pinter. Siapa? Suku kalurkeun. Iya. Sirah handapkeun. Ese atuh, Pak. Maot sia kamu mah. Ayeuna ku sia tilu-tilu ade, ari maneh nabut miron kanu bodoh. Oh, pinter ya, kan pang pinter nah ieu Pinter, ranking. Ranking sabaraha maneh tadi? Hiji. Hijinya. Ranking hiji, Pak. Oban miron sia teh. Oh. Sok miron. Heeh. Wah. Asli. Sok ayeuna kieu. Sok miron masih ieu kan? Tilu tambah tilu sama dengan 10. Leuwih bodoh. Leuwih bodoh si bapak. Bodoh bapak. Kehela di mana-mana guru rek salah rek bener tetep bener. Guru mah. Iya, bener. Dengekeun. Di mana tilu tambah tilu padahal dia nyelap. Nah, Di bisa. dieuna aya opat. Di dieuna dua. Sakitu matematika ku bapak geus diajarkeun dasarna hiji tambah hiji jadi 11, tilu tambah tilu kunaon jadi 10 karena aya nu nyelap di dieu. Nya, ayeuna matematika maneh tadi Ucup geus beres, ayeuna bagian maneh kesenian. Rangtung sia. Sok, Pak. Sok, jarajar kadinya. Jajar. Itin. Lamun ku bapak maneh tat. Hah? Maneh tut. Ieu pret. Lamun ku bapak ditunjuk maneh naon? Tat, Tut, Pret. tat, tut. pret. Sia mah tah eta. Muji ngasah otak. Tina nyanyi urang perlu kudu nada-nada nu tinggi. Lamun maneh teu tinggi neang antara aja sia. Ah, bener. Nah, Antara aja. sok sakali deui. Tat, Tut. Pret. Tit sia teh. Oh, tit. Tit, terus. Tat, Tit. Pret. tat, Tit. Pret. tat, tit. Ngadon cengangah cengingih cengangah cengingih sia teh. Itin. Anu salah nangtung cuku hiji. Ini sumpah. Tat. Tit. Tuh, Sia deh. Acan, Pak. Sia deh. sakali deui. Tat, Tit. Pret. Tah, inget-inget. Tat, tit, pret, dut. Nya. Tat, Tit. tat, Tit. Tit. prat. Antum tah, Pak. Nangtung sia cokot sia hiji ujin, urin. Sok. Tangtung sia. Tat, Tit. Pret. Nangtung hiji, tinggal ieu tutup Nah, bapak. kan benar, Pak. Sok. Sakali deui. Pret. Tit. Tat, Pret. tit, tat, tit, tat, Pret. Tit. Ayeuna dinadakeun entit, pret, endut. Kan tat abi mah. Pret. Heeh. Tuh. Ayeuna ganti entat, entit, pret. Sok. Entat. Ingat lah penguntat sia teh entat, entat. Sok sakali deui. Entat. Tit. Pret. Siap? Entat. Tit. Pret. Pret. Entat. Tit. Montong seserian cek aing teh. Beungeut bapak mah geus dikodrat jeung kieu. Sok, sakali deui. Entit. Entit, Entit. empret. Salah, Pak. Oh, nya. Entit, Entit. empret. Pret. Entat. Jika nu nganggo rek kemodok, entat sia mah. Nu balik sia teh ucup. Geus beres dieu, sok naon dieu teh poho deui. Entat. Entit. Pret. Ayeuna bapak maneh geus nyaho dasar not-not balokna. Nya, Ya. bapak baheula kus guru vokal teh sampai ka 45 tahun. Ayeuna bapak 40 tahun. Terus terus. Karti. Nyanyi. Ku nangis. Heeh. Kumaha nangis. Balik. Udah bisa tuh, Pak. Sok, naon? Nah, Mana nyanyi Republik? Ke apa Republik teh nu kumaha? Republik Jamaika lain. Republik urang ayeuna di dieu. Wah, Ngajak dobari barang hakan. Sok sia. Banyak ku bapak kudu contohan wae. Maneh urang minta lagu Bento. Bento. Oh ya bento. Namaku Bento. Iya. Ku hanya diam. Mana? Ya. Namaku Bento. Bapak empret enser, empret enser. Thank you.